Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita siluman leuweung demit. Ayeuna bagian anu ka 22 nanya pamiarsana, 22 pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Majalaya Bandung. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel dongeng Ki Agus Jago ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangshare-keun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng siluman leuweung peteng bagian anu ka 22 na. Kumaha salajengna sor cikopina, betot simbutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Bi, kumaha geus mendingan ayeuna si Mang teh Bi? Cek si Dirja bari neuteub ka eta awewe nu tayalian ti pamajikan Mang Madsuri eta teh anu ngaranna Bi Omo. Ke ieu teh Jang Dirja dulurna Wa Udin teh lainnya jeung ieu nu saurang deui nu katelah Jang Wirayuda. Hayu atuh kajar heula. Da aya si mamangna oge keur dihawu. Biasa we ngadon ngadaweung bari si duru. Hayu. Cek Bi Omo ngajak asup kadua urang semahna. Kalawan teu talangke kalacat we. Wirayuda jeung si Dirja pating kalacat arunggah ka imah. Sok lari heula we di dinya tah. Ibi rek ka dapurnya rek ngabejan heula mamangna. Aya sayo, esa sadaya sema geuning manehna. Ti dapur aya nu nyarita rada ditarikeun. Nu tayalian ti nyaeta Mang Madsuri. Kadengieun meureun di patengahan imah aya sora lalaki anu pating gerendeng. Ieu bapana aya Jang Dirja jeung Jang Wira anu teu lembur Cisangkan teh ya. Dulurna Mang Udin jeung budakna Mang Dira. Tema lebih Omo sarua nyaritana ditarikeun. Kurunyung tekung sililang ngurunyung Mang Madsuri ti lawang dapur. Dina beuheungna
di kongkoyang ku sarung. Ai geuning aya Jang Wira jeung Jang Dirja geus lilajang kumaha caragur, ceuk Mang Madsuri bari ngasongkeun dampal leungeun ngajak sasalaman. Atuh Wirayuda jeung si Dirja gupgep nampanan leungeun Mang Madsuri. Laju gek Mang Madsuri diuk dina kursi ngarendeng jeung biomoh pamajikanana anu tadi rek cengkat ka dapur teu jadi teh. Alhamdulillah pangesto Mang, uing jeung si Dirja mah caragur. Temal Jang Wira bari gukgek diuk deui dina kursi sanggeusna narangtung ngahormat ka Mang Madsuri. Nya syukur atuh ari caragur mah. Kumaha indung Bapak Ujang caragur, ceuk Mang Madsuri deui ngabagi reret ka dua semahna. Aya hibar Mang, indung jeung Bapak Uing jeung indung si Dirja oge kiwari mah sarehat Mang. Syukur atuh ari sarehat mah. Puguh Mamang mah ieu teh kamusibahan Jang. Nah kunaon kitu Mang? Eta peuting kamari teh Mamang diraponan ku garong anu keur waktu ti heula ku urang dilawanan teh geuning Jang. Malahan kamari mah jadi tiluan jumlahna teh. Untung teu nepi ka dipateni oge Mamang teh. Da kaburu pada narulungan kuno ngaronda jeung tatangga-tatangga anu kabeneran kaluar ti imah jeung nyararing kene ngilu nulungan. Salamet teh Mamang teh akhirna mah. Kumaha ayeuna masih kena nyeri teu Mang? Eta geuningan Mamang katinggalina mah jiga geus jag-jag waringkas deui geuning Mang, cek si Dirja bari rutret kana sakujur awak Mang Madsuri ti luhur nepi ka handap. Anu katempona memang teu jiga-jiga keur boga kanyeri. Alhamdulillah saleuheung ayeuna mah geus teu nyeri teuing Jang. Ieu sirah ieu jeung suku beunang kasabat ku bedog si Garong eta. Untung teu nepi ka dewol oge tatuna, ceuk Mang Madsuri bari nembongkeun suku kenca palebah tukangan tuurna jeung sirahna anu dibakutat ku lawon bodas nu katempo geus garing tatuna teh. Kelamang eta nalika keur waktu peuting kajadian Mang teh keur ngaronda atawa keur naon Mang ujug-ujug diserang ku tilu garong? Nya harita teh Mang ngilu ngaronda, sabanana lain giliran ngaronda ngan hayang ngaronda we gitu. Tah Mang teh keur nguriling biasa kuriling kampung keur ngontrol barang tah jeung si Dulo. Ngan harita teh Mang balik heula ka imah rek nyokot bako jeung sakalian rek nyokot senter. Da senter tinggalun di imah. Tah hari si Dulo mah balik deui ka gardu ronda. Mamang we sorangan ka imah. Tah barang Mamang keur leumpang, nah atuh teu kanyahoan ti mana daratangna, ujug-ujug jilung-jeleng we. Nyaho-nyaho di hareupeun Mamang teh geus ngabardega tah tilu urang jalma anu ngahajam megatan jang jalaneun. Ari nu duaan mah Mamang teh apal kene. Nya anu keur waktu peuting harita teh geuning anu ujang ge apal. Nganu saurang deui mah Mamang males teu apal. Jigana gegedugna eta teh. Mun teu salama anu katelan teh siradok teh cenah. Da ku saurang anu sirah punten da kuno saurang eta sirah jeung suku Mang beunang disabat tak ku bedogna. Untungna kaburu rabul nu daratang lalungan Mang. Nya geus kitu mah marabur we tah marangpret si bangsat hakana jurik tetero teh Jang. Cik Mang Madsuri nyaritakeun kajadian anu geus kaalaman ku dirina. Tapi
nah gening basa peting tadi mah teu daratang deui nya eta garong-garong teh mang. Da abdi jeung si Dirja oge peting bieu teh mondok di Teun Waudin ngan teu kaluar ti imah sabab tunduh. Cing kira-kirana nurutkeun mang eta garong teh bakal daratang deui moal ka ieu lembur sabab abdi ieu ngarasa panasaran mang. Nya ari ceuk ijiran mang mah pasti bakal jang ngan teuing ari irah-irahna mah sabab satungtung maranehna can kacerek kun wajib mah moal weleh moal eureun-eureun tah tina babadog rarampok jeung rarampidna da puguh geus jadi pagawean sapopoena tapi keun manehna mah ti heula ceuk mang nyebutkeun yen eta komplotan garong teh caricingna di hiji leuweung nu katelah leuweung tiis. Cing kira-kirana mang ari leuweung tiis teh belah mana tempatna lamun ti lembur ieu? Ceuk Wirayuda bangun anu panasaran. Manehna jadi timbul boga niat hayang ngacorag ka tempatna si Radok sabalad-balad nyaeta ka leuweung tiis. Ih, leuweung tiis mah jauh jang. Lamun teu salama deukeut kawah Kamojang anu berasna ka wewengkon Samarang Garut. Lumayan, mah tapi ku sajam lamun dijugjug di dieu mah jauh jang. Tapi nurutkeun beja deui mah cenah dari si Radok jeung dua urang baladna mah caricingna teh henteu di leuweung tiis. Nya henteu di dinya. Di leuweung tiis mah tempat ngajedog pamingpina cenah. Dari si Radok sabalad-balad nama caricingna oge masih disabudereun wewengkon urang ieu tah wewengkon lembur Cimaranggi ngan teuing ari di pelebah mana nama teu hafal kangarana tempat garong atuh nya pastinya muni we moal nagrak kitu teh jang. Ceuk Mang Madsurin rangkeun sakumaha beja nu kungsi kadenge ku manehna. Lang sajongjongan mah Wirayuda jadi ngahulang tarangna katempo rada kerung jika aya anu keur di pikiran. Ari si Dirja manehna mah geus teu pipiluan ngomong deui katempo ukur ngabandungan we ka jalma nu keur gardeman catur bari melenyun udud. Keur kitu pok kadenge deui Mang Madsuri nyarita. Nah jang make jeung nanyakeun tempat garong sagarupa rek di Joragu jang. Ulah jang ulah lain mamang teu percaya kana pangabisa ujang ngan bisi loba baladna ari datangan ka tempat nama keun bae ari salila teu ngaganggu deui ka lembur urang mah teu kudu urang nu miheulaan ngajorag jang bisi bahaya ceuk Mang Madsuri. Manehna teu panujueun ari Wirayuda kudu ngajorag ka tempat panyumputan si Radok jeung balad-baladna mah. Uing lain rek ngajorag mang nya hayang apal we atuh. Jadi tempat nama lain di leuweung tiisnya eta garong anu tiluan teh. Hartina lamun kitu mah meureun marehna teh bisa disebutkeun deukeut ti lembur Cimaranggi meureun nya mang. Pasti karena kitu najang pasti moal jauh teuing ti lembur Cimaranggi. Tapi keun bae lah urang mah ulah boga karep hayang ngajorag. Anu penting salawasna urang bisa ngajaga keamanan katangtreman lembur ku cara ningkatkeun deui ronda. Mang geus nyarita ka Pak RT timiti peuting ke anu ngaronda teh bakal leuwih loba moal opatan deui ditambahan jelemana mun perlu mah sakur lalaki anu jarak jagma nu ngalora kaluar kabeh unggal peuting teh ulangan ukur keur giliran ronda wungkul kitu teh Jang Wira ceuk Mang Madsuri deui nerangkeun. Sae atuh ari kitu mamang memang sakumna urang lembur teh kudu marilu ngajaga kana keamanan katentreman ieu lembur. Keur waktu genting kieu mah ulah ukur ngandalkeun anu ngaronda. Abdi oge timiti peuting engke mah tah rek milu ngaronda deui mang. Keun bae da di lembur oge eueuh gawe ieu
rek ngadon gilu ngaronda we di lembur Cimaranggi. Anu pamustungan nama sanggeus ngarasa cukup ngarobrolna Wirayuda jeung si Dirja. Laju amitan ka Mang Madsuri. Saterusna kebat maranehna laleumpang balik muru ka imahna Waudin. Tapi dina nalika keur laleumpang rag Wirayuda ngarandeg pok nyarita. Ja ulah waka ka imah Waudin ja euy. Rek naon ka imah Waudin oge dawuh sasaha wayah kieu mah. Mending urang ulin we ka sisi walungan yuk ah. Bari niis paranas jeung hareudang kieu dewek mah yeuh asana teh hayang ojay. Hayu da jeung nyana euy rek naon ka imah Wauing wayah kieu mah nya. Engke we pas sore lah balik ka imah Waudina bari minta dahar. Ke. Hari tadi panto imahna Waudin dikuncian teh ja. Lainna naon? Uing mah bisi laleungitan ari teu dikunci mah. Sedengkeun Waudin keur di Karbon jeung biomona. Nya geus dikuncian atuh. Piraku deui teu dikunci ku dewek oge. Dikunci ja, wir dikunci. Heueuh, alus atuh ari geus dikunci mah. Geus ah, hayu tuh ah. Urang ka kebon sampe we heula jalan ayo. Meh ieu jeung teu panas teuing leumpangna. Tuluy leok we. Engke urang kawahangan. Ayo kebon sampe. Ceuk si Dirja bari miheulaan ngalengkah. Sanggeus leumpang cukup jauh leok we. Duanana ngaleok marengkol ka jalan leutik. Anu berasna ka pakebonan anu aya di sakuloneun lembur Cimaranggi. Harita wanci keur meujeuna moreret panas poe bentrang-bentring. Manuk recet di salada di luhureun tangkal dadak. Sawareh pating keleper hariber kana tangkal haur. Angin leutik ngahiliwir nebakana dangdaunan. Pating korosak, pating careket, patema jeung sora tangkal awi haur anu diadu pagesek jeung anu lainna. Ja, leureun heula di dieu ah. Tuh, di ditu tuh. Nah hanapeun tangkal katapang. Hayo urang leureun heula bari udud bakola euy. Ari mah tadi mawa cai teh ja. Ieu tah cai mah mawa dina botol. Ngan geus tiis euy. Da cai enteh barina oge. Menang nyicikeun tina teko Wamin ti dapur tadi. Nyangeunah keneh atuh cente tiis oge. Anu keur panas poe kieu mah hayu beucin teh oge lah. Daya keneh roko mah genep batang deui jeung ieu bako tah. Atuh koloyong, duanana pating koloyong ka deukeut tangkal. Gek dariuk dina akar bari pating kalepus arudud. Dina sajeroning keur arudud kadenge Wirayuda cumarita. Lain ja euy. Ceuk Mang Madsuri tadi cenah garong tiluan teh anu digegedugan ku nu ngaran Sirado nyarumputna masih disabudereun lembur ieu. Hartina maranena memang ngintip-ngintip meureun kana kalemahan urang lembur. Bisa jadi wir euy. Tapi ngintip-ngintip kalemahan lembur kumaha maksud ilaing teh wir. Deka masa teu ngarti. Maksud uing teh eta para garong neangan bongohna urang lembur Cimaranggi. Engke lamun sakirana aya waktu anu nurutkeun maranehna merenah pasti bakal arasup deui pikeun babadog ka ieu lembur kitu tah wir. Ija ceuk Wirayuda ngajelaskeun ka si Dirja. Nya dewek oge sapamikiran euy jeung maneh wir. Hartina urang lembur Cimaranggi teh kudu salawasna iatna tur waspada. Kudu caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket. Kitu ceuk paribasa teh namanya. Sabab satungtung eta garong-garong can bisa kacerak mah. Moal oleh jadi gangguan kana kating terima lembur. Kumaha teu lamun geus kitu wir. Apanan urang duaan mah
malah salilana cicing di lembur ieu nya moal cicing terus di mana Waudin gitu tah. Nya bener oge jah, tapi keun hayang nyaho atuh sapeting dua peting deui mah urang mondok di tenwa maneh asa penasaran dewek mah jah. Nya kitu hade atuh lamun nepi ka 2 peting eueuh wae mah nya urang balik we ka Cisangkan ka lembur alurang. Cek si Dirja mutuskeun nya kumangke we lah hayu tuh urang ka si Walungan ulina bari susuganan manggih suung da sok loba suung biasana mah di si Gawir Walungan anu loba tangkal laur kieu mah hayu hayu euy dalila keneh geuning ka burita teh engke we mun geus burit balik ka imah wa dewek mah nya atuh jung we duanana carengkat tina tempat diukna saterusna laleumpang deui mapai-mapai galengan sawah beras ka Walungan Citarik tuluy pating kalacat naek kana luhur Gawir Walungan. Karek oge sababaraha lengkah katempo ku juru panon Wirayuda di handapeun Gawir Walungan anu tempatna rada nyareng kedong kareret di dinya aya hiji jirim jalma anu hideung ngolebat teuing naon da ukur saliwatan katempona teh jabar ada poek ongkoh da kahalangan ku tatangkalan anu aya di luhureun eta Gawir. Heup kalaja tadi euy sareretan asa aya nu ngolebat di handap Gawir ja euy itu tuh di deukeut tangkal itu tuh cek Wirayuda bari nunjuk ka handapeun Gawir anu keur ditijekna katempo jiga aya liang gede di tempat anu dituduhkeun ku Wirayuda. Wah manyawir geuning ku dewek mah teu kadeuleu euy jiga guha geuningannya boa liang juri eta mah wir hayu balik cek si Dirja teu pupuguh bulu pundukna karasa jug langsung muriding carengkat lah si laing mah piraku burang-burang kieu make jeung aya jurik sagala sia teh ja cik ku dewek urang tenjo heula nya guhananya tungguan we maneh mah di dieu ulah ka mana-mana cicing cek Wirayuda nyarita kitu nate bari terus turun rek ngadeuketan kana eta liang guha anu lawangna hieum katutupan ku tangkal Kalimusa cerut sorosod suku Wirayuda turun kana Gawir nyorosod ka handap celek nincak batu nemprak terus luak liuk ruat reret ka sakuling bungking eta tempat bre katenjo aya sedong anu nyereng kadong di sisi handap Gawir Walungan kayana poek teu katenjona naon ukur rembatna jukut jarangkung jeung batu-batu sagaledes sirah pagoletak dina jero eta liang atawa sedong. Nah tempat naon cenah ieu teh jiga guha tapi dahareurin tur rarupak deui katempona teh gerentas Wirayuda panonna mancerong ka jero eta sedong anu katempo ka jerona ngarupakeun hiji rohangan anu legana moal leuwih ti sadeupa ka dua deupa mahena inget kana hiji ilmu pangwaris ti bapana nyatana ilmu atawa ajian anu bisa nempo atawa bisa awas jeung bisa nembus ke alam gaib gancang manehna metakeun eta ajian parat metakeun ajianana bre di hareupeunana katempo ngadadak jadi caang lir caangna cahaya bulan padahal ari di saluhureun eta tempat mah harita teh keur memejeuna menterang-mentering moreret keneh ku cahaya panon poe tapi tetempoan Wirayuda asa geus peuting tapi mabrak kacangan ku cahaya bulan lalaunan Wirayuda asup ka jero leumpangna seseleket
da puguh hareureun jeung rarumpil sanggeus seseleket bre katenjo di hareupeunana aya batu segede hulu munding tapi rada rarubak eta batu kaciri meni lecir jiga mindang aya nu ngadiukan geuning ieu mah jiga guha paragi tatapa itu dulu aya batu meni herang tur lecir kitu aing yakin ieu lain batu biasa gerentesna Wirayuda manehna sajongjongan teu wanian deui ngalengkahkeun suku napikeun maju dirina yakin didinya pasti aya nu ngeusian atawa aya nu nempatan manehna sieun dianggap totolojog asup ka tempat batur bari taya adab tur kasopanan antuk nama Wirayuda ngadonjen ngajanteng bari mencrong kana batu nu aya hareupeunana nya aing yakin sawae oge moal aya nu nyahueun kan ayana ieu guha sabab tadi oge saacan aing metakeun panenjo panon batin mah teu kaciri aya naon di dieu teh nah sahanya anu nyucingan ieu tempat tadi basa keur lempang di luhur gawir katingali aya jirim hideung anu ngolebat asup ka dieukeun tapi di mana jalemana geuningan usah saha geuning kitu cek galecokna hate Wirayuda bari rutret ka sabudeureun eta sedong nu bisa oge disebut guha lumayan lila Wirayuda rurat reretna teh manehna terus ngajantang bari neuteup ka hareup kayaan angger terobah cai walungan kadenge seah sora manuk kadenge disarada disaluareun eta patempatan sabot keur ngajanteng kitu kolebat cilegedeg di hareupeun Wirayuda nyaho-nyaho geus ngajilegedeg hiji jirim anu papakeana sing sarua hideung sidik jirim hiji manusia ngan palebah beungeutna teu pati jelas sabab ngahaja ditutupan ku lawan hideung ukur kadua panonna we anu tembong gular giler katempo sorot panonna seukeut naker neuteub ka Wirayuda atuh pohara Wirayuda ngarasa kaget tur ruas manehna nepi ka mundur sabara lengkah ka tukang hatena keketegan inggis ku bisi rempan ku sugan sok sieun jirim nu aya di hareupeunana teh rek nyelakakeun ka dirina padahal nu sabenerna eta jirim teh taya lian ti Eyang Kuncung nya eta guruna Mang Dira teh pamiarsa sakaligus guru manehna oge nah atuh Wirayuda bisa teu apal ka Eyang Kuncung ari sabab salila manehna nungtut ilmu nyuprih pangarti nimba pangabisa acan kungsi sakali oge dipanggihkeun secara langsung ku bapana ukur ngaliwatan wangsit atawa pituduh-pituduh nu datang secara lemes atawa gaib jadi sanajan manehna geus ampir sakabeh ngawaris ilmu panemu katut rupa-rupa ajian teh Eyang Kuncung ngalewatan bapana dari tepung secara nyata nama atau secara wujud dohirna acan kungsi sekali-kali acan sedangkan ari eta Eyang Kuncung seperti anu geus sabaraha kali dicaritakeun Eyang Kuncung tara cicing di hiji tempat bisa di mana wae jeung lain ukur di tempat dohir wungkul pikeun Eyang Kuncung mah rek di alam lahir atau alam gaib oge geus taya halangan bisa disebutkeun setengah manusia setengah lelembut Eyang Kuncung mah kadorong kurasa kapanasaran harita Wirayuda ngawani-wani maneh tumanya bari dibarengan ku Manggut Tandaning mihormat hatur pangampunten dupi salira teh saha sareng dupi ieu teh tempat naon ceuk Wirayuda kalawan dibarung jeung rengkuh
sedangkan yang kuncung anu ditanyana teburu-buru ngajawab kalah netep seket salila-lila kana beungeut Wirayuda jiga nu hayang neuleman kana eusi hatena eta jajaka tapi akhirna pok kadenge yang kuncung cumarita teu kudu wakaloba tatanya deuleu jajaka hah kunaon margina abdi nging-seueur tataros sabab waktuna oge geus teu nyukupan waktuna geus beak eueuh waktosna kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.